Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa kulli 'abdin ila ta'atillahi mujahid. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Summa barik lana wa hasilna qasida. Allahumma ja'alni wa khutbati khalisan mukhlisan lillah, sahihan fasihan baliwan bayyinan nafi'an wa liman sami'ahu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin amma ba'du. Qala Allah ta'ala bil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, syahrul Rajab syahrullah wa Sya'ban syahri wa Ramadan syahrul ummati. Wa qala aidan as-salatu mi'rajul mu'minin. Wa qala Ibnu Malik irfa'u qali'an idza yujarradu mimma fi'il wa jasimin kata sa'u. Ba'da salam para alim ulama al-kiram, para kiai, para ajengan, para ustaz, para sepuh tokoh agama, miwa tokoh masyarakat, wabil khusus sohibul wilayah Kersana Bapak Lurah Kalirenglengan, Kersana Bapak Ketua RW Kalirenglengan, Hadratul Kiram, Kersana Pun Dulur, Pun Lancik, Pun Guru, Kersana Kang Hajinan Ahmad Fauzi, Hadratul Kiram, Pun Dulur, Pun Lancik, Kersana Kematinan Ayu, Kalirenglengan, para sepuh, di sepuh, Al-Qulitan Kusibul Wikirum, kalian kia ajanan, salamina dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda kali pemudi, santriawan kali santriawati, anu sami-sami lalu dina tempat anu insyaallah mulia dipaireun Allah Subhanahu wa ta'ala. Tempat anu kantos disawureun ku Kangjeng Rasul wa khairul biqo masakibuha. Ari upang saya tempat ayat kolong langit luhur bumi lintang dieu. Masjid Baitur Rahman, Baitullah, bumina Gusti Allah. Sehingga setiap jalmi sumping ka ieu bumi Allah, insya Allah saat ieu urang sanajan tamu Gusti, saat urang sanajan tamu Gusti Allah, saat ieu urang sadena dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Dina acara nu kalintang dimuliakeun ku Gusti Allah saperkawis silaturahim, kali berkawis rukina memperebut tanziman wa mahabbatan oge wa takliman kana di Isra kali dimiraskeunana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu sok dijudulan di Bandung, Purwakarta, Cianjur, Garut, Ciamis, Tatar Priangan masuk dijudulan teh Rajaban. Membe di payung teh bari kana acara Rajaban gitu. Jantan Rajaban teh judul hadirin. Dan dilebet nama memperemut karena di Isra dimirakeunana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Taubus radhiyallahu anhu nyaurkeun annal mauta yutanu nabi kuburihim sab'an fakanu
yustahabuna yutamu fi dzalikal yaum. Geletuk ibu bapak pupus jalmi mungkin ngarasakeun dina lebet kuburna 7 dinten 7 wengi. Upami jalmi munafik mah 40 dinten 40 wengi. Pada tegeun kumaha ibu geus diriu-riu lalu caan wedok nyalira. Dibanding can kemana-mana. Kukituna kedamikanya urang kantos teh aya dina 7 dinten 7 wengi. Kunaon ku sodaqoh. Upami tegaduh kanggo sodaqoh aoskeun we doa. Diulang sok diayakeun eta acara malah diulang mah di Indonesia aya lampungna tatahi diulang sok dijudulan ku ulama tahlilan. Judul lebet nama tahlil ngaos la ilaha illallah. Hadis kata miti Abi Hurairah radhiyallahu an, anjeunna nabi hadis di kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi saur kanjeng Nabi idama talmu min daratruhu mauladadihi syahron. Geletuk pugus jalmi mungkin muter rumna di sekitar bumina kirang langkung sasasi. Buktoskeun eta hadis pilih pajarkeun bohong upami ibu bapak abdi dikantulkeun pugus kudu caket sareng urang. Putra ku sepuh ku putra caroge ku bojo ku caroge laoskeun sate acan sasasi mah asa aya we di bumi teh leres teh sanes asa aya cek sepuh mah lelembutanana naon diperhatoskeun ku eta rumuter di sekitar bumina hiji merhatoskeun ka keluarga nu dikantunkeunana saha anu ngaduakeun tina kuninganna. Nya ibu dan buka tilu teh cerita mau perang tarikna rolong seran. Padahal si teh mah pengatona bakal menang barisan. Apalun awas ibu. Anu hirup sabada maotna beda sareng urang nu hirup di alam dunia kene. Urang mah nu hirup di alam dunia kene bener saking punya akal kolot teh ingat 3 kali jadi rolong seran cek urang. Tapi nu hirup sabada maot mah ibu kuningan teu tiasa dibobodo. Mata upami aya budak kedegong wae jurus pamungkas anu mamatahan sok ieu jaksi karunya anu geus eueuh. Sanes kanu aya. Naon margina nu aya mah biasa dibobodo. Nu tos teh aya mah teu tiasa. Cek nu geus teh aya kahet sia digantinya jadi pelolong seran padahal siapa pakatonna bakal menang barisan. Mata kewajiban anu hirup kanu maot teh titip ka sadayana ulah geren-geren teras kurang duakeun. Kantenan lamun anu pupus teh sepuh ibu. Kanjeng Rasul nyawa dina hadis an-naman taraka du'a lil walidain fa innahu yanqatu anhu rizq. Saha-saha jalma nu cobi-cobi ngeureunkeun doa ka inung bapa, nalika eta jelema ngeureunkeun doa ka inung bapa, nalika eta Allah moal suka moal ridho, nalika eta jelema ngeureunkeun doa ka inung bapana, nalika eta ge Allah baris ngeureunkeun rezeki ka eta si jalma. Maka kita hadis sepidol sepidol bahasa itu bahasa Sunda. Menurang yang gapir rezeki, lancar usaha, deket pilih ayat terkerdina berharga, gagu turunan anu saroe, tekedah munjung kagunun muja kasagara, kunjung indung puja bapak, doakeun ku urang teras insyaallah. Kaduana eta nu merhatoskeun ka keluarga nu dikantungkeunana wae payu ada doyunuh dipapayarkeun teu utang piutangna. Mata wasiat di kanjeng Rasul ka urang sadaya titip lamun urang dikantungkeun pupus usaha bae kawajiban urang anu hirup kana tos maot teh nomor kadua cucuk bisi eta nu maot boga hutang. Aya naon hadirin sareng hutang ulah teu. Hutang sanes ari sanes adi. Kanjeng Rasul setiap kali ketepankeun anu maot pasti naros mana keluargana ngaracun. Saatos ngacung name naros punten ari ieu anu maot boga hutang teh. Bet keluargana ngawalan teh ya Rasulullah langsung disolatkeun ku Kanjeng Rasul. Tapi lamun aya keluargana ibu ngawalan gaduh ya Rasul ngarenya ke Rasul luas. Gaduh ya Rasul. Lamun kitu hampura kaula mah jadi ngalakeun. Sok beresan heula hutangna geus beres bro kaula kakaraku kaula disolatkeun.
Saur keluargana teuing ya Rasulullah, lain teuing kaula mah ukur pangkat manyolatankeun salat manehna puasa zakat haji teh bengit ibadah manehna al mayit maglulun bidaini jalma maut bakal dibeungkeut diborokeun ku hutangna. Tinggal hadirin dina katerangan proses hadis ieu Pak. Jalma maut sae teh haram diibadah. Bahkan terkedah disolatkeun langsung rediruan. Namun margina sabab jalmi nu maot sahih make jaminan moal dihisab tapi langsung dikebloskeun kana surga Allah. Tapi ngain jeung hutang lamun jalmi nu maot sahih boga hutang amalna dibeunkeun ku hutang. Abot hutang. Umar di abot ibu bab hutang Rasul wasiat kanya ka urang sadayana. Saur Rasul iya teu wadai ibuna usahakeun saur Rasul membiasa urang sadaya umat anjeunna ulah waos sareng utang. Ya duit ibu sejauh tina berbeda boga utang itu nanti ngambil sakali. Naon margina fa innahu hamun bil lail sabab utang teh bakal ngajadikeun anjeun hiji penting necessary. Laras teh ngileuk we. Mangling gerak beureum ngileuk wae, rek beureum kumaha pikiran isu. Aya naon kitu isu nu ngagi yakin datang. Laras teh ending jam 8 siang teh lampu luar teh di rumah, orde dibukakeun. Ame datang anu lagi disangka keur nyapa padahal aya nyumput di jero iman. Wa madallatun bin nahar kaduana hutang teh bakal ngajadikeun anjeun beurang jadi buronan. Iskin pernah, sieun pernah. Anu kubur caket kabumi tegang sablaginya terus apa buka hutang kawarung terus dilacak dibayar ada apung-apungan jalan katukang. Aya itu kan teh pernah direncangan. Di mana teh sinario jalan dieu? Jalan-jalan, lain jalan-jalan pada buka hutang tukang warung terus dilacak dibayar. Nu paling bahaya lamun hutang acanak mah. Tapi hebat syariat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibu bapak abdi teu biasa ngajian tina hutang saur Rasulullah teu sarios ngan Rasul iki mun ibu bapak abdi geus samekan titik kuncina hiji dina hate niat mayar kana eta hutang. Aya naon sareng kabayar jeung dina hutang kumaha niat urang hiji hutang. Dina hadis Rasul nyawukeun saha jalma nu hutang niat dina hate mayar kana eta hutang maka Allah bakal membayarkeun kana eta hutang. Kumaha cara Allah membayar hutang? Loba cara kana eta hutang. Mun ibu kakumpul dina TV SCTV aya acara di nongkrong artisna si Peggy ayeuna aya di Global TV acarana lunas saha ngagerakeun artis di TV ibu di SCTV apul-apulkan di daerah gang leutik milarian Pak Anu Ibu Anu begitu pernah kasugan teh pada naon mamayarkeun hutangna lunas gitu cara Allah aya hutang ka jelema nu boga hutang dina hatena niat beuleuh mayar kana eta hutang. Di mana urang mayar hutang anu maot teh kedah dina sapunya lila da urang mah tugas anu mayar ke beda nu geus maot teu bisa bayar hutang. Laras Bu, nu geus maot bisa bayar hutang teu? Canak dina kakantunana ibu. Sok urang bayarkeun. Dijeling. Katiluna eta urang merhatoskeun ka keluarga nu dikandungkeunana dilaksanakeun wasiatan teu. Sareng Rasul wasiat ngain jeung wasiat. Saur Kanjeng Rasul la wasiat ahli warisin teu aya wasiat ka ahli waris. Namun maksudna kakantuna lamun diatoskeun 100 juta boga budak 3 lalaki 2 awewe hiji. Sampai maot mun aya kitu kieu jeung apa titip ditinggal apa bigeun 50 juta ka budak nomor 3 ulah. Namun sababna sabab ahli waris mah sanes ku wasiat tapi ku hak waris. Wasiatna Masjid Baitur Rahman di ageungan
mun aya kitu kieu jeung apa titip ditinggal apa selipkeun ka masjid eta wasiat wajib kedah dilaksanakeun. Sakedeung deui teh usum kurban mun aya kitu kieu jeung apa pangurbanan jeung apa. Apa teh dibahula dipikeun ka ayeuna mun aya nasib angkat ka haji teh haji umroh dipikeun ka ayeuna kondisi apa model kieu bukan kasoran bukan teu ngan bisi aya kitu kieu apa titip apa pangamanahkeun teh wasiat. Di mana ibu wasiat dilaksanakeun canak dina kakantun anu mau sok laksanakeun wasiatna. Kaobatna eta rumahatoskeun ka keluarga nu dikantunkeunana wakai payo kesamu maluhung dibagikeun da harta kakantuna. Mana harta kakantun main hartana si main anu geus dicanak hiji ku biaya pemulasaraan, kadua ku mayar utang piutang, katilu upami aya wasiat meh disebabkeun harta warisan. Cekap henteu eta ruh merhatoskeun ka keluargana nah dibagikeunana sesuai jeung aturan Allah jeung Rasulna atana henteu. Mari ini bulan teh aya dua ibu. Hiji aya di murni nanggung paroki. Sepertos tutus teh aya ibu budak terus mau majunan sepurna. Nome sepurna pupus. Nyusul tak eta murang kali anu teh aya teh ibu menggaduh budak eta teh kahijab. Saur paroki murni mah. Tapi ayeuna aya muncul hukum kompilasi hukum Islam. Dina kompilasi hukum Islam ke bagian mereka ajenan disebabkeun ahli waris pengganti. Tak itu dianu di pengadilan. Jadi nugas maut teh budak nugas maut payunan sepuluh teh dulu ke pus lamana misalkan menang bagian mun lalaki bagian lalaki mun awe bagian awewe yang sana yang budakna mau disebabkan ahli waris pengganti. Di pengadilan agama eta diambil. Upami mana upami naraskeun ka abdi kersa di Kementerian Agama rek naraskeun ka abdi atas nama saha mun abdi atas nama Kementerian Agama kompilasi hukum Islam. Ini disebabkan ahli waris pengganti mun naraskeun ka abdi beda abdi sok imaman di masjid diwakil ku abdi eta kahijab ke ayat Quran nyaur berkurang kudu boga kahadean. Hamdan anu geus mau kudu manawi lahirna kompilasi hukum Islam teh bari teu masalah dina kita aya kahadean tak ieu kahadean teh kumaha kenah ibu sok dipahami aya kahadean mah kumaha ingat mare sabarahana sehingga teu anu terwajah. Kaduana ada kahadean mah dianggapna lin wajib karena ge kahadean untuk teu naon akhirna sok loba nu teu ingat. Di akhir kemudian sekolah menuntut maka muncul kompilasi hukum Islam. Iya Rasul wasiat kali margina sabab surga di Rasul hati-hati ilmu mina waris margina sabab waris ilmu awal lumai padu ilmu numpang payuna dicabut ke Allah di alam dunia ilmu waris. Ilmu nasanes ibu bapak kang ajeuna di ahli ngajajan teh ibu pada ngaroskeun bab naon paroin. Pasti bakal biasain. Tapi kasadaran jalmi ngabagikeun kana harta warisan tah ieu anu beuki dieu. Urang buktos eta hadis pilih pajarkeun bohong ibu. Sarogena ngandunkeun bojo jeung budakna misalkan. Tah ieu bojona sok boga rasa barang apa mah barang emah digeugeut we. Teu sadar lamun dilebetkeun teh aya hak anak-anakna. Jebani geus dewasa jebani baru turun dikeukeuh kana barang apa mah barang emah. Mun eta kajadian Rasul nyaur dina hadis anu sanes intanibu asab al-mubiqat titip urang sadayana ulah wabu di 7 perkara nu bakal meakeun ka kabehanana ceuk bahasa kolot Sunda mah nyawa ge bakal beak. Mana ngeueuh harta warisan. Buktikan eta hadis dilipajarkeun bohong tingali jelema ngeueuh harta warisan teu hayang ngabagikeun teu hayang ngadugikeun ka hakna bakal beak eta harta warisan teu kudu.
Lain ukur harta warisan anak anu beak, tapi nulis aya dina beuheung kongkorong ngaran ge bakal milukan milu beak. Akhirnya sagala beak jadi pikiran gering, modal. Abdi mumbaran kira jodoh tersakang dengan 12 tahun mau ke 100-an datang pernah itu datang ke imah kita nambah amur dibagikan ke sorangan kalau tidak tersakang ajengan ibu di pondok bapak rohite tina sekian ratus santri itu TKB nanti bapak rohite berlaka bapak rohite si orang itu datang ke sekolah tahun masalah tidak tinggal imah iya di cicingan Anu bagi itu kubur terus ke omean ribu kaduana naon ibu rentenir ini hadirin karena api Rasul ke orang salina belakang ujung namina rentenir uktos keneta hadis beri pajakan bohong ibu namun artos kagak tenir jadi kalau sekarang mau mereka untuk mereka anggunan maka pinjam itu bukan duit tuh kamu gak ada pengajar sertifikat itu bikin kakak rentenir kaluar duit jangan modal buktikan pakai modal demi Allah kamu akibatnya modal utang mereka bayar akibatnya sertifikat imah dijaga jadi segala terbuka jadi pikiran gering modal sehingga lu nggak rombong terus kunaon dan jadi nangis aduh maafi dijaga sejaga usaha si anu nawan di masa ini maafi nama kita dijaga dari nggak mikir gitu terus kumaha ayeuna minta cara udah makan terus saya perlu dibayar. Saat ibu 40 dinten tepat dina dinten 40 sumarudat ilaha protihi lajeng eta ruku Allah diwindir deui kana tempatna. Mata diurang sok diayakeun acara dina jajabkeun ruh malah diurang mah aya langkungan tatana diulang sok dijudulan ku ulama makan puluhan kosong aja di dia kedahan dan jelas tadi sanes mudahnya tapi bagian dina syariat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ulah leungit lebih ke mana sanes mudahnya syariat pada dulu pada dalika hatta yutima al-haul lajeng eta ruh ku Allah diuihkeun deui ngalongok keluargana nu hari nu keneh iraha dina setiap tepan tahun maka diurang sok diayakeun acara malah diurang di Indonesia aya langkungna diulang takana sok dijudulan haulan aya di dieu ada dasarnya budaya syariat tidak dijadi so ayah haulan sama sembuh ayah haulan sama Cikulus ayah haulan mau mungkin kalau budaya ada bahkan di hadis Musa'ad saukan Rasulullah teh araya yang berkir ke Allah ya Rabbana idzan lana binuzul ila manazilina Gusti pangeran abdi widian abdi kalau keluarga abdi nu hari rukene saur saha saur anu hidup sama maot terus teh araya ibu kumasa Gusti Allah pakdan lana binuzul maka Allah maparinan widi ka abdi sadayana ngalong keluarga abdi nu hari rukene iraha hiji di kulli lailatul Jumat dina setiap poe Jumat kaduana dina setiap dinten Jumat kahiji sasi Rajab kaparitos kalangkung katiluna dina setiap poe Idul Fitri Idul Adha kalima kalimana dina setiap poe Lailatul Qadar kagenepna dina setiap poe nisfu Sa'ban disaurkeun dina eta hadis ibu wa yaqifuna ala buyuti abwabihim dina watos-watos anu nembe eta mitos teh araya ngadahareun ge dihareupeun lawan pantona masing-masing sakabeh makhluk Allah ningal kasepuh urang anu ngadeg dina lawan pantona urang kecuali dua makhluk Allah nu teu dibere ninggal ku Allah saha hiji jin ka dua urang manusia
Manawi kami jalan masalah kami sababaya Kiai Abdul kami bantu kata lagu dengan tiap malam Jumat para teman lagu menang ajunan Kaliur ulah dilakukan menyesatkan padahal sederhana. Terus kamu udah menanggung ayat di masyarakat biasa tidak melakukan sadayana tahlilan, sholawatan, najaban, muludan, tawasulan, istighosahan, naudri pasti ayat di ulama. Lalu bukosna dicontohan di guruan para ulama. Mun perkara ayat di ulama dan ulama mewarisan kanjeng Nabi pasti ayat di Al-Qur'an di hadisna titik sekali juga. Lalu temu ulama itu dibaca turun di dunia. Sungguh kapan sahat usaha dalam kita taruh karena itu kita taruh atau kita berhadir arwah mari ayat dengan kita dapat ikut akbar jadi dengan karena kita ulama menghafal kalau kami hasilkan kita lakukan berarti memang dengan misalnya sebulan itu saya pernah ngaji kitab Ar-Ruh gitu logika mantan ibu bapak kapungkur orang malam Jumat di madrasah di pesantren libur ngawas teh tapi aneh sepuh ditarik ngider pulang ke mana bayarna iya teh malam Jumat begitu sepuh sok urang ngariung papan kalau orang menulis Al-Quran cokot Quran buka surat Yasin tapi judulannya itu ulama kalau Muhammad Yasin ayah ibu dan margina Yasinan dibaca surat Yasin nah anda al-waqi'ah al-imran dibilah-bilah Quran saya dibilah-bilah Quran aku kami sadaya nage ngangai sareng surat Yasin aya wasiat khusus di Kanjeng Rasul hadis diriwayatkeun ku Imam Muslim iqra'u surat Yasin ala mautakum bacakeun ku anjeun surat Yasin amun geus panah maka di bulan Yasin sumping sasi mulut ayat peristiwa lahirna Nabi Muhammad sallallahu alaihi Allah diwarahina Al-Quran batakir jeung kedah eling anjeun kedah memperemet anjeun kedah dieling anjeun fadina dzikra anfa'ul mukminin karena sesungguhnya mieli memperingati akan banyak memberikan manfaat dan hikmah bagi orang-orang yang betul-betul beriman. Di ayat itu dikurang acara peringatan kelahiran Kanjeng Nabi di judulan muludan. Jadi muludan itu judul. Maka di ayat apapun lalu ayat sebutkan bid'ah karena muludan ragapan sholawatan, tahlilan, tawasulan, pelosok bidahmu. Dinare bidahmu ibu damu kuliah tai. Padahal baru jelima. Nah baru kita coba menusuk bid'ah dan makanan bid'ah itu diwaktosan pabrik model berangkatnya sulit tete. Non maksudnya nyawa dingaran itu nyawa dilupa. Akibat tahun lebih sarang ulama dan begitu maka ulama tadi pukul lebih sok wantun yang hina. Banyak payunan kiai bahkan ragapan dalilna muludan dalilna tahlilan dalilna sholawatan dalilna tawasulan dalilna kiai mah ratusan katerangan teh kitabna kudu ngajajar masantreuna belasan tahun ngawurukeun ilmuna puluhan tahun ari si eta nu sebutkeun dalilna nu sok nyebutkeun bid'ah nyali umumna dan itu fungsi kita bergabung kan ngahina pelajaran begitu. Ibu mulai ngawas lain daungi dicara kakak kowe dimulai pulang tadinya nahan siun dilucurin mani muter ke belakang itu kamana kaliwat di poso di toyol ibu nolai nanti apa anak rumah mukanya mau pisan mun ku abdi ditaros ibu bapak salami mumbara di dia kantos abrok sareng juri terang terus juri. Nah, besoknya nyawanan ini nyawa mancuri tak itu.
Nusok nabi akhir maka nabi akhir model kurang karena jurik nyawa di garanti nyawa di rupa. Laras biasa dibukoskan biasa. Imam An-Nawawi radhiyallahu anhu dina kitab Syarah Sahih Muslim nyaurkeun ari nu namina binate kullu syai'in umila min ghairi mithalin sabiqin. Segala sesuatu ibu bapak anu dipidamel ku urang ayeuna teu aya di zaman Kangjeng Rasul eta bid'ah namina. Imam Syihab Al-Ghazali rahimahullahu taala nyaurkeun ari nu namina bid'ah malam yuhad bi ahli Rasulillah sallallahu alaihi naon rupi perkara ibu bapak nu aya ayeuna teh aya di zaman Kangjeng Rasul eta bid'ah namina. Manawi Imam Iqmalil Mu'arrikh rahimahullahu taala nyaurkeun ari nu namina bid'ah teh kudu mudasatin. Perkara anyar aya ayeuna eueuh di zaman Rasul eta bid'ah namina. Jadi ibu bapak meh gampang singkat kata bid'ah teh anyar aya ayeuna eueuh di zaman Rasul. Kantun naros walar punyamira gambar awal. Nah sakabeh perkara aya ayeuna ieu teh sadayana aya di zaman Rasul teh aya. Ulang seseueur nama teh aya. Saur ulama takmimul quyud wasyurut ditamsil. Kalau nyampurakeun penjelasan anu meh ibu urang pilari contoh rumpang sangatna di lamai abdi. Naon rumpang dedena di lamai abdi naon ieu? Mie abdi bade naros dari zaman Kangjeng Rasul di masjid aya mie aya. Ai Kangjeng Rasul khutbah ngomik henteu. Sahabat bilang ada ngomik henteu. Teu ieu teh bid'ah. Teu akur teu aya di zaman Rasul. Dalam betekeun nurutan Kangjeng Rasul mah sanes kedah bumi, kedah munara paluhur luhur adan teh ngaborowok sapertos sahabat bilang. Leres. Tapi aneh di nusuk kabin akhir tanpa disadari di masjidnya sarua aya ini. Malah hewana lebih halus daripada itu. Mun nyebutkeun paramek teh gara-gara paramek. Anu sok macetkeun di jalan naon ibu? Motor jeung mobil bade naros di zaman Kangjeng Rasul aya motor jeung mobil teh aya. Bid'ah eta teh. Dalam bener-bener nurutan Kangjeng Rasul mah kudu pengku. Nurutan Rasul lain diane ku Rasul budaya montak. Tapi aneh yang sok kabinakeun gambar mobil malah urang samboga mobil. Punten malaikat ajenan punten. Di zaman Kangjeng Rasul pasantren. Tanyakeun ka sok kabinakeun. Ai di zaman Kangjeng Rasul aya pasantren teh aya teh aya. Bid'ah. Mata di zaman Kangjeng Rasul eueuh istilah kiai jeung santri. Mata kanu ngadirikeun pasantren di urang di Indonesia Syekh Maulana Malik Ibrahim, ulama Ahlussunnah wal Jamaah. Si eta mah teh gabeukeun pasantren, da cek manehna pasantren teh bid'ah. Malah manehna baheula mung disebut kiai, da cek manehna istilah kiai teh bid'ah. Ayeuna mah pasantren yang ieu si teh disebut kiai harayam. Mun putra ibu, putra bapak nonton ka pasantren, bade ka Sempur, bade ka Cipulus, bade ka Kangajengan, bade ka Cibeureuh, bade ka mana wae, pasti ilmu nu pampayuna dipasikeun ku kiai, moal sarti ilmu nahu jeung ilmu sorok. Terus Kangajengannya, pengalaman urangnya pampayuna dibikeun ku kiai. Taroskeun kana sok bid'ah aya di zaman Rasul aya ilmu nahu, ilmu sorok teu aya bid'ah, belah dieu eta ilmu teh. Tapi aneh ulama urang mah dugikeun ka ngaluarkeun kaidah as-sarfu umul ulum wa nahu abuha ari sorok teh indungna ilmu ayeuna teh bapana ilmu. Bahkan ulama dugikeun ka ngaluarkeun kaidah man qalabal ulum bi ghairi nafin ka anan itu aliju bi tabikr saha jalma hoyong paham bener kana Quran, paham bener kana hadis, tapi lamun eta jalma teu wau dimuna mina ilmu nahu sami wae jeung lalaki puluh hoyong parawan asli. Nafsu gede, ibu bapak tenaga hebat ngandendekeun mitos deui bila-bila ditampili ku pamajikanana geus akang mah capek gawe hasil ngabasilanna unggul akang mah maka karasa kumanehna ayeuna mah ilmu nahu teh diajarkeun kan tur kaera kalakuan kitu teh sanes saur abdi saur Rasul
al-ithma pada qoti rujukan ila syai'in pada utsiro mamu perkara terus dipoyok terus dilebok beri patut kalakuan itu. Leres teh ibu mata ke aya kamusna hadirin kurang sadayana kudu kabawakeun kudu beda jeung urang. Anu aya mah itu kudu kabawakeun ku urang. Buktina salila ieu itu usuk nurutan ka urang. Leres teh. Kaduana sabab anu bener mah yakin anu urang. Namun anu bener yakin urang. Sabab anu urang mah ibu katampi ku ibu-ibu ku bapak-bapak dieu katampi ku bener urang. Guru-guru urang kali bisa berkumpul-kumpul itu. Akhirnya nanti ini di guruna, ayo di Simpur, ayo di Amat Cidahu, ayo di Anu, ayo di Ciborong, ayo di Istiqlal, ayo di sadayana. Akhirnya lalu nanti di Ciborong nanti di guruna, nanti di guruna. Jadi dia ulama mustahil. Imam Ahmad bin Hanbal, Nabi Isa. Di Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu, Imam Asy-Syafi'i nabi Isa, di Imam Maliki radhiyallahu anhu, Imam Malik nabi Isa, di Imam Hanafi radhiyallahu anhu, Imam Hanafi nabi Isa, di sahabat nabi Isa, di kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Rasul Isa di malaikat Jibril alaihissalam, malaikat Jibril Isa di Gusti Allah subhanahu. Jadi kurang ajaran ini aku umpah ulah dari guru kurang dugikeun ka Allah subhanahu wa ta'ala. Mata ayeuna sumping we aya bal lawan Rabbi ma'araftu Rabbi muntahan karena guru kurang sadar Allah sareng Gusti Allah. Laras teh ieu ngawukeun ka urang teh ulama bahasa di urang mah ajengan kiai. Laras teh kumaha kitu urang ngaos teh wae. Nah sakabeh perkara nu ayeuna eueuh di zaman Rasul bid'ah kamina ieu teh dolalah asup neraka sadayana. Tah si eta mah otakna teh khusyuk. Setiap nu bid'ah teh dolalah asup neraka. Dan naon eta ruang ieu raya bari bid'ah asup neraka. Naon eta ruang ieu aya hawalan bid'ah asup neraka. Kamana eta kamajuan akan wajib mau besar kajar ayu badai jalan kamana kasempur teras ka pamijahan bid'ah asup neraka. Jadi surga itu digagal bersorangan sekali. Maka ulama ahli sorok ngaluarkeun kaidah sorok kullu juz'in mudawwarun wa laysa kullu mudawwarin sakur-sakur kalapa bundar anteu ngamistikeun kana kalapa bundar mastaka ibu bapak abdi ge bundar sanes kalapa. Tah di bedaan ku abdi ibu anu sautak saeutik nyebutkeun eueuh dalilna sautak saeutik bid'ah si eta mah nyamanna nu buleut teh kalapa kitu benerna. Asal dan ibu balik telepon kan Ustaz naon ieu kalapa gitu. Copot kareci cocokan incu digorolokan Ustaz naon ari kalapa. Saking kesel di asal dan ibu masyarakat Ustaz ari ieu buleun naon kalapa. Jadi kanya mesti eta mah buleun teh kalapa. Akibat naon tebih sari karakulan. Ari urang kumartikan umat Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi anu caket sareng warisan Kanjeng Rasul, saha ari warisan Kanjeng Rasul teh tah ulama kiai ajeuna. Alhamdulillah. Ulama sanajan sarua buleut bisa kabedakeun mana kalapa, mana masaka, mana balberita. Tah ieu pang kedah dijaga, dirawat dina ti dieu dugikeun ka urang pupus teh. Ulah kacana kusakabala. Laras ke ibu. Laras ke ibu. Hati-hati. Pelajaran muludan kesami pada dasarnya. Naon maksudna sami? Kamu ngawawukeun urang ka Kanjeng Nabi. Leres teh? Leres teh? Atos wawuh ka Kanjeng Nabi teh. Saha Nabi urang panjenengan anakku? Bahasa naon Muhammad? Bahasa
Dina hadis kursi Allah ngadawuh aya jenengan upami saya nah ibu bapak di kolom langit lintang di dua hiji Muhammad dua Ahmad. Tah ibu bapak ieu teh dua-dua lagi jenengan nabi urang. Maka urang mau sholawat masuk nama Muhammad kada harus nama Ahmad. Ahmad ya Habibi, Ahmad ya Habibi tuh. Bahkan jenengan nabi urang teh 10. Sahat ya Rabbi bil Mustafa al-Mustafa ala toha Rasulillah toha ala yasin habibillah yasin abil qasim ya imam al-qiblah imam al-qiblah syukur nabi urang jenengan nanti angkau sekarang loba teh ibu rumpang saya dua hiji Muhammad dua Ahmad. Manawi Rasul ku aja nyawa di hadis ibu bapak sahaja nu dipaparinan putra pamegat tilu kalayan putra pamegat kang tilu teh anu dinamian ku Muhammad pakot jahula sungguh bodoh belegu eta sejarah tuh boleh kan sebagai belegu Rasul. Namun hartosna eta hadis hadirin mun urang ibu gaduh putra pamegat incu lalaki titip tempelan milikina Muhammad seperti saha seperti kan ajengan ajengan Ahmad Fauzi dan ajengan Muhammad Ayu Abdi dia Muhammad Agus Abdullah anda disebut Muhammad acara Muhammad dia bangsa mengajarnya sadar lagi nama Muhammad itu Muhammad Ahmad ayat di TV kita menjenengan saya hanya pemerintahan KPK saha Muhammad Najamuddin alus alhamdulillah aya dulu alus sama dua ngaran nabi aya di mana mangsa pemerintahan KPK Muhammad Ahmad Pakona alus alhamdulillah tuh ibu malah pula atau teh kalau salah pula tinggi kalau salah tinggi kira-kira penyakit pada Udin Ahmad Pakona. Namun penyakitnya DBD, kuningan itu DBD, kuningan tuh, namun DBD, demam pilih buah, ubarna urin ampun terus ke dokter bakal aku di resep sekurang, kunaman jambu batu, terus deh, apa jambu batu? Janda muda beranak satu. Jadi dibanding orang kayak Mula tiga di abdi di Bandung, abdi mengeresan lagi kita kajian sampai pasar kiaran sono. Abdi itu juga bahas dia ya dalam mengharibat emrong barang dibahas di pengajian itu. Tinggali air lembugaan kalau di arahan air mesin tol jelbok nate. Eta mah dikersakkeun pengajian bojona 45 tahun nama izin hamil deui. Ayo teh ngalakeun dikersakkeun ku Allah karena maka supaya bahasa sepuh sunat jauhkan pula sok omong-omongna ari saur ulama al aslu fil kalam lil tahqiq asal tina cariosan sok janten kaya kata begitu bro budak lahir kita itu babaturan manusia kusi janji lembuga anak palak di aranan sinton kalau jelema kapal cara udah bener budak di aranan sinton menuju saat dia tak perlu lucunya yang harus bijak saat yang nami budak aja beli lucu abdi nami engkau ciri kali bobo sok sarang saat yang tanpa engkau mantus itu nyari kesekiarakan makanya apa bab ngarang Rasul bikin kawasiat dina hadis innakum tu'rauna yaumal qiyamati bi asma'ikum wa bi asma'i abaikum fa asinu asma'akum. Ternyata ibu-ibu bapak-bapak abdi jaga bakal diabsen ku Allah di poe kiamat. Usaha ku jenengan urang jeung jenengan bapak urang. Maka budak mas ka bapana Agus bin kapun bapak Dewi binti ka bapana. Fa asinu asma'akum maka kedasai karajeun maparina jenengan. Ayah ada di dia mah itu disimpan begitu kata sabar kali ini di masjid kata sabar di masjid kebelah itu kata mah ayah berangkat tes saya jenengan nanti rumah kami saling kita kami harus sudah salah ujar kami punten kapan di rumah sok dia amin jadinya
Ami, nami, memeng lima. Anu nanya colok sakit, memeng lima. Aceh nanya mal benar budak niru naroskeun hujan di mana bumi dulukeun budak teh curug pas deret aya ibu guru bisa sapu di paling sakit. Sampeurkeun ieu naros teh ibu punten ngawakeun mun mangga naon sanes bade unduk tu naros rupi nuju anu tuang putra nu mana itu nu kos beureum mun mana kayak saat dengan anak kayak kesana dengan ayu. Aduh nanya colong kayak saat dengan ayu. Banyak ajengan mereka model itu, laras kayak ajengan, laras malah soal ajengan, ketika itu aduh nanya bagi colok kata si betul, saking penasaran laras ke, nah saat ibu tuan putra dengan anak, nah ini jauh teku hidungnya di BNTS, Muhammad Mehmet Nur Hikmah. Dan gue sama budakan hidung jadi Mehmet Nur Hikmah, maksudnya Muhammad Mehmet Nur Hikmah. Masa ada dengan ngomongkan itu. Terletak oleh salam mereka budak hidung jadi Mehmet Nur Hikmah. Maksudnya Muhammad Mehmet Nur Hikmah. Nah, eta jenengan kita hati-hati Pak. Sabab diulang ayeuna ibu punten ka ajengan manawi sami ieu pendaftaran sareng kesakan ajengan tahun 2015 waktu saya kene pamesan Pak MUI Jawa Barat menuju ke sana Pak Usman Ayat. MUI Jawa Barat mengeluarkan pernyataan di bulan akhir di Jawa Barat para saya 150 aliran. Sabaraha Ibu? Sa Indonesia 250 aliran. Anu sok padahal bahwa di Indonesia teh hadirin sejarah negara urang modifikasi tak kurang teh ieu teh baheulana 100% noni. Hindu Buddha. Hampir leres teh. Sumpi para wali. Jasa para wali jadi 80% Islam. Islam mana anu bicara ku para wali? Islam percis belum bicara ku guru-guruan. Tahlilan, sholawatan, rajaban, muludan, jeung sajabina. Islam model kieu. Hiji di istri heran panon. Ayeuna 2015 waktu sarika MUI Jawa Barat tos ngaluarkeun pengumuman di urang di Jawa Barat aya paratos aya 150 anu ngatasnamikeun Islam tapi ternyata diteliti ditelusuri ibu ku MUI ternyata seueur akidah syariah akhlakna ngencar dina akidah syariah akhlak Islam salasna sok disebut ku ibu ku bapak mah aliran sesat. Mana ieu 150 teh ibu di Jawa Barat hiji di sana ku golongan jelema ngarakunana. Pilih ibu bapak teh acan apa diurang di Indonesia nu paling nyeri hati Jawa Barat panglobana nu paling nyeri hati lembur abdi Garut panglobana mengaku nabi geus aya 11 ditambah kuno enggak kamari si daya panggilnya anu si keluarga anu si daya pada tupan kita ya anu ngaku malaikat Pak diurang di Indonesia percaya Quran ka asumsi dan eta anu ngaku pangeran Fir'aun akhir zaman diurang di Indonesia percaya Tuhan ka asumsi satria tinggi ulah nu heubeul ibu ieu mah kamari urang apal sadayana kulunyuk ibu di Bogor di leungeun aku nanti akhir pantes ngadangu saha ngaranna Musate buka uang di internet, tanyakan jawab Google, saha ini bapak Musade, dijawab uang Google, ternyata Musade indungna ngaranna bohong. Bapakna ngaranna Padedeng, lahir di Bogor, Nai Wahyu di Bogor. Tuh urang mah kumujang sabab makanan pusaka apa-apa. Namarina resep muludan, resep rajaban, resep sholawatan, resep marhabaan, resep kekali Nabi. Baru mah percaya mana Nabi air. Ditalurkan berikutnya ratusan. Lewat ditahan 2 tahun ibu Musade. Beres 2 tahun dikeluarkan obat demi Allah boro-boro tobat malah beuki ngancur manehna ngadirikeun Gapatan. Hoyong terang ibu pengikut Gapatan ayeuna. Abdi ningali dina TV One berdasarkan hasil penelitian Gapatan
pengikutna ayeuna mencapai 2 juta lebih. Sabab seluruh pelosok Indonesia loba nu geus milu kagapakan. Di lembur abdi di Garut Ibu, Karangpawitan, Kecamatan Pasirwangi, Samarang, Cimahi, Kota Bandung geus loba nu milu kagapakan. Naon akidah menyimpang, kabeh nyimpang kudu bener. Naon sababna? Hiji 2 kalimat syahadat diganti mendengaran manehna. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Ahmad Musaddiq Rasulullah. Ajaran anu kaduana Ibu, ajaran kaduana salat dieuweuhkeun. Ajaran anu kakelima puasa diamalkeun. Ajaran kaopatna zakat dileungkeun. Ajaran anu kalimana haji diayakeun. Rukun Islam dieuweuhkeun kabehanana, tapi pengikutna beuki dieu beuki namaan 2 juta lebih. Kudu deui ku jelema ngaku nabi akhir. Di mana? Di Lumajang. Saha ngaranna Tukimin. Anu sendamu. Tukimin jeung ngaranna keteuna. Tukimin ku masahadatna kalangan asal alaihi wasallam Tukimin Rasulullah. Pengikutna ratusan tobat boro-boro tobat. Sabab Rasulullah wanti-wanti ka urang sadayana hati-hati jeung kitu, jeung hati-hati jeung jelema nu geus asup anu kitu. Sabab anu kitu dina pada sasapuina obatna sapertos kitu bapak ngalepaskeun godewa tina jangkari. Tarik bapak ibu lepaskeun. Ulah kudu ngalepaskeun bakal ulah moal. Ngomong tina hideung balik sorangan. Hartosna biasana nu kitu mah daripada tobat ka jeung pae. Prinsipna hati-hati. Ieu teh zaman urang kumaha zaman anak urang bade suku. Abahnya teh ibu. Maka Rasulullah wasiatkan adiku auladakum fa innahum hayatun nabi bayi zaman ibu. Didik ibu, tanamkeun akidah syariah akhlak al-sunnah wal jamaah. Sabab di anak urang jaga bakal hirup dina zaman urang ayeuna. Terus langsung dikakeun. Kudu nyuci jelema ngaku nabi akhir. Di mana? Di kota Bandung. Catat abdi mah RW 5, mana RW 8. Ada sobat karena TV, eloknya sana nak cecep solihin. Tak mulut kamari abdi naos dia RW 8 anak dibahas ku abdi. Nah ibarat ngaji coba RW itu kena aya adina. Ruas saya abdi teh kagok di gerowe adina nabi teh. Kadia teh kumaha ayeuna lanjut ngaku nabi teh beuki gelo. Beuki gelo kumaha mabok ngomong sampe. Nang tengah kita abdi mengikutan kita. Nah, ajaran kabeh hukum Islam itu kudu nyuci jelema kurang di mana? Di Garut, di Lembur Abdi, Kecamatan Samarang. Atas ngaran Ahina Ayu, namina Sukiman. Untuk anak Islam. Kudu nyuci jelema kurang di akhir di mana? Di Garut Kerewane. Di mana? Di Wanaraja. Kampung Babakan Sari. Sangat berarti. Tapi lain dulu satu yang tadi model habis perlombaan keadilan lagi bersama keadilan atau terus juga ada dilangsung. 5 tahun kapukan mainan pindah ke kiblat sekolah. Jadi kawetan. Mana ibu viral ya kami. Bila TV desa orang kali itu. Tujuh aktif tugas di Kabupaten Coblong di Kota Bandung dan rencana orang Majalengka. Kang Haji dia abdi di Majalengka. Loba jelema sholatnya jadi pindah di hari kawetan. Loba dari sakit. Abdi mau sama pemerintahan dulu abdi. Punpaman ibu mang-mangan. Kan semang tegas 75 tahun kabawakeun. Budak yang jadi kalau abdi mang haji bayarna masa ke kuilah karena ayat itu siapa sholatnya di hari kawetan. Memang abdi kesumping ibu. Dan hari kasore bukan robo emut tuh bikin kaya. Terus asal abdi mansul kaya golkar abdi kapundian. Terus sholat isya di tepanan beda kampung. Sumping kabudina badan itu budak jeung mantuna suka menghaji untuk kabudi abdi ngintip di luar. Kita nama terus nuju nyarane dina tembok nyalira. Cek abdi mang abdi tengah hajakan dia menakar luas saya nama
jalan imam saya sholat bener kawetan. Asuran yang mau dulu hadirin tembok itu benar jauh bentik soca molotov. Lo sampai nanya ke Allah, Rasul pernah ngalamin dengkir. Soalnya dia mana kayak gimana? Maka soca molotov jauh bentik amok ke abdi. Untuk abdi di pemaringan biasa ngawalan Gusti Allah. Saul abdi man ambil Rasul kantos ngalir kiblat sholat. Di mana? Di Baitul Maqdis ke Masjidil Haram. Maka upami ibu angkat haji umroh bakal dicana ke sana yang ajengan ke masjid kiblat ayat buat kiblat. Pun paman mali ke waktu Rasul minta ke kiblat sholat, harita para sahabat ke hati ente cek abdi mah, mohon beda aja ayeuna beda pisan cek abdi. Waktu kanjeng Rasul ngalikeun kiblat sholat para sahabat turun teu ngartos. Nya menuju maros ka kanjeng Rasul, ya Rasulullah punten ari teh wahyu ti Gusti Allah kenging salira diwara ku kanjeng Rasul wahyu ti Gusti Allah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Teu aya hadirin anu disaurkeun ku Rasul sadayana kita jaminan wahyu Gusti Allah. Kumaha sahabat kana kitu sami'na wa ata'na abdi mukmin abdi taat kudu ngarti dan dititah Gusti Allah. Tinggal abdi harus kamu ayo akan diwara kerja minta ke kiblat sholat naon dasarna diwara pun paman kieu kata jenengan pun lanjut nuju merenung berapa penting tara daek sare tiba-tiba sauna teh muncul sumping pakar Rasulullah emot apa tiras pimpinan deui wallahu alam bentuk wujud wangsit abdi cana roskeun ka dinisna nan ku abdi dibalikeun mang jatuh menitana teh pakar Rasulullah nya abdi rek naros ka imam cek abdi ari imam percaya kene teh karena hadis diwara kupun paman dia percaya saur abdi man setan kubur teu sanggup ngarupakan kali ka waktu Allah kasaha kajumlah urang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi salian dikaninya catat hadirin setan bisa nyarupaan mata kanjeng Rasul nyawa dina hadis man rohani fil manami faqad rohani saha-saha di atas surang umatna nu kantos ngimpen ningal kaula saur kanjeng Nabi maka sabenerna eta sejalma teh bener-bener ningal kaula naon artina fa inna syaiton la yatamattal bi sabab saja setan teu sanggup nyarupaan saur Rasul ukur ka kaula salian di Rasul setan bisa nyarupaan kapal sahabat kapal wali kapal kiai kapal pun awaskan supaya bulan harus pikir ada bab nanti suara akhir ratusan tahun yang lalu dia terkadang pun kita repas dia kayak itu kami hidup boleh maroka tamahan romantika jadi opa balas kangannya salah jalan loyong kapal kaya nanti setan dikasanya lupakan kata malah punten hadirin di urang soal ngajak kalau kita betul di asal soal itu merasa menjadi bodoh sama awas sambil anu mulik anu negara itu malu akan bisa ngaji keun kasaluran mama ditarik kalung ibu terus dikain sunat terus setan mau boro-boro di jero apa di jero lindungi gitu lindungi termasuk kapal sendiri jadi aku mayak di mana sehat nomor yang aku rumah kudu kumaha imam ayeuna jeung abdi imam mah cukup istighfar kudu baca 2 kalimat syahadat teh dari sumurkan leres ibu satuju maca 2 kalimat syahadat deui aya saksi dihareupeun kokolot pikeun jelema anu murtad atanapi noni atanapi kafir hoyong meureut ka Islam mun teu aya sabab kitu model urang sadaya hadir ieu baheula terhirup di alam arwah di aras Allah alas tu dirobikum saha pangeran-pangeran sadaya mawalan qalu bala syahidna terus urang hidup di alam kadua jero indung urang sabar lagi salapan bulan umumna bade naros aya nu jero dina agama Kristen aya suci urang rol lahir di adanan di komata terus maju kemudian deketkan ke masjid, deketkan ke madrasah, ke pesantren, sumping 15 tahun detik, sumping kewajiban sholat. Cukup kamu ulama makan 2 kalimat syahadat dengan setiap di Rasulullah. Ia akidah al-sunnah wal jamaah.
wa yajibu an nuqil ali in kana kafiran wa illa fabis sholat. Namun ladina abinan diberi ibu sabab ayeuna di daerah Garut terutama di daerah Pakiduran menuju Mamut Pak disebabkan aliran Islam Bayi'ah. Aliran Islam Bayi'ah dugikeun aya sadesa aya Islam BA. Kumaha Islam BA kieu? Jadi cek manehna ieu urang hadir kalau da guru urang teh can jadi Islam kabeh. Kafir. Namun Madinah, saya melaksanakan rukun Islam Mekah pasal 2 kalimat syahadat. Kusabab saya melaksanakan rukun Islam Mekah tidak dari nak sholat, puasa, zakat, mubadir orang tidak semuanya. Ada masuk bodoh itu. Kumaha itu caranya? Kamu bawa darah di PA pasal 2 kalimat syahadat di lontok bacaan yang menjadi muslim benar. Anu 3 anjeunnya ahli geuting sanajan eta ibu bapak anjeun wae eta teh kafir. Maka ibu diurang aliran geus loba. Ementena di Polres Cirebon memberi bom itu make ke sholat Jumat. Jamanena teh asa dosa ngabeudeukeun bom di rumah itu. Naon sababna? Sabab cek manehna keur sholat Jumat teh kabeh kafir. Boro-boro batur ibu bapak anjeun kafir. Dia tentu malu diulang Islam Bayi'ah. Dengar kita dimantuna hari maca 2 kalimat syahadat sebelum kenang nuhun rahmat assalamualaikum sama-sama cekal. Tak ingin minta-minta ke kiblat salat instruksikan Yasin perlu diganti. Ai pakar prosedur kasih namun apa pakar prosedur alias Pak Haji Pak alias pasakan haji lalu tepat. Jadi maca Yasin itu kena dia ya sekali bermaji wal Qur'anil hakim. Masyarakat yang selim daerah Garut khususnya Wadaraga disumpinan bumina diwati amankan ku polisi ditahan di Kapolres Garut diudah ku masyarakat dialihkan ke Kapolda tepat ditahan Kapolda meletup mana mengaku nabi. Saya dengan anak Abu masuk angkat dengan sen-sen Omar. Ada sedang berdekat dengan sering. Harapan Abu masuk angkat kedua bakal musbah. Saat akhirnya aku haji mukmin. Ibu, 4 tahun kapuhan di Garut di lapangan Cipangartikan hampir terjadi pertumpahan darah. Sabab mana mukul dan begitu. Nah, Renal nanya ikrar pembacaan 2 kalimat syahadat ayat. Sabab syahadat diganti diberikan ke ayeuna. Jadi kumaha asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna doktoran sen-sen Omar di bakal Islam di haji mukmin Rasulullah. Pengikut muhadir dalam bab ayat 750. Muhadir unggul. Abi apal persis itu pengikut mencapai 2 juta. Sabab ribu gang tapi disebar se-Indonesia. Persis di Nabi Iwan ibu ayat 5 sasi kapan Abi nyali ditayangkan hasil penelitian pengikutna ayeuna mencapai 2 juta lebih. Akhir menjadi Sambil sebenarnya kami 2 kali masalah instruksikan Yasin perlu diganti. Pengikutnya dibikin ayeuna maca Yasin kecil. Ya sen Omar wal Qur'anil hakim. Ia diganti di kubur api bagi lain batur di anak bulur ke api kalian. Ayat dia memberi kapur sambil sebenarnya aku Rasul ayat ngaluarkan syariat ayat. Namun syariat mengenai sholat 5 waktu. Namun alasan mana yang menentukan sholat 5 waktu. Cek mana Indonesia sampai ke Mekah jadi negara Islam. Pemerintahan dia kafir. Kusabab pemerintahan dia kafir. Can ayat kewajiban sholat, puasa, zakat, haji, rukun Islam dengan dewa kafir. Maka hasil intelijen menyatakan gampang dengan sen-sen ayat hubungan. Sabab semua rukun Islam diurutkan. Pengikut akan 2 juta lebih. Abdi Garut mangan ibu di Poledang namanya Garut. Budakna 11, lebihkan ke ayeuna 10 eureun sholat. Mang anu kami teh ibu budakna 5, lebihkan ke ayeuna hiji 4 eureun sholat. Nuturkeun Rasul aya.
Kurunyung di ibu ayah paham ayah aliran. Ia di Garut 2015 pengikutnya mencapai 2000 lebih. Paham aliran nabi, aku yakin gak keluar kali tersebut. Kalau dia di Indonesia, paham aliran menyebutkan sholat cukup di waktu. Lohor asalnya dicikir, maghrib bisa dicikir, dan subuh balannya jadi bingung. Sahadat nabi beda jeung urang-urang asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Titik segera juga. Mana nama koma ayat dulu ya. Wa anna Abu Bakar Siddiq wa Umar wa Utsman hum kafiruna dzalimun. Nembe ragu benerna sahabat opat geus murtad, komo ieu nyatakeun dolim ahli neraka. Sahabat ieu di Bandung pusat caket abdi. Sinian. Dengan meninggal dengan Ahmad Fauzi. Mendingan di Garut ibu cakap lo berabdi di pusat di Suci di Parang. Kurunyung daya paham aliran itu lebih lomba daripada sana. Sebabnya munculnya lebih tinggi. Di Garut mencapai 3.000 lebih tahun 2014. Paham aliran anu nyebutkan sholat cukup satu sekali. Poin Jumat ngumpul. Dan ulang ada poin Jumat ngumpul ayah. Kurang makan dohur. Ayo bedul mah bisa ketol. Itu mah keyakinan lebih bahaya. Masih lagi khusus di Bandung caket abdi Ciputra. Di Garut Jalan Ciledug. Mun sakalian ibu ngiring sholat di masjid manehna diintip. Ibu keluar, bapak keluar teh kuat tilang. Sabab dianggap urang teh kafir najis. Sahadat lagi beda di urang. Urang asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Mana nama asyhadu anna mirjam gelar Ahmad Rasul. Urang mah ibadah haji umroh teh ka Makkah. Mana itu haji dia? Ahmad Abiyah Kapolwaran Kapolres Indonesia kerjasama dulu. Sungguh dia ada paham ayat Allah. Yuk begitu tahu bah, pusatnya di Bandung, Cisarangan. Paham aliran anu nyebutkeun sholat subuhnya. Aliran eling. Sabab cek manehna sholat eling pungker-pungker dan ieu cager bager bener jujur aya sholat. Bukan kenapa karena jenengan sama abdi. Ieu pemimpinan di sini ka haji. Malah 2 kali mah ini ka haji. Nah, abdi apa? Syukuran ke haji 2 tahun apa? Pernah di abdi di Sukapura. Mana terus saya hadir panggilannya dia mah itu kan ini. Gawat artinya diberikan manehna ge kali di pikiran manehna. Pada canggel nanggung haji. Geus kitu rumah salaman cek abdi pangsai pangsai akan haji pemahaman cepat 2 kali cenah yuk deui geus kayak 2 kali. Kayak Pak Haji 2 kali ke haji, abdi mungkin Pak Haji para sholat. Malah begitu cek Pak Haji sholat masuk kuliah. Malah loba nuturkeun ka Pak Haji, laras kate Pak Haji dari kamu cengkap. Memang benar cengkap kita di mata sholat. Dia ngomong 2 kali haji tak sholat. Kecengnya haji 2 kali haji tak sholat. Abdi mata nabi dari kamu cengkap sing bener cenah ajengan haji teh amat. Ya udah ngaji sholat amat. Ini benar rumah, kapan ayah hadis sohe, hadis mana sudah pagi, sholat di masjid hadap di alfi sholat di masjid wahu ilal masjidil haram, wa sholat di masjidil haram ini alfi sholat di masjid wahu, ya hadis sohe, telepah, kan dia jelema memahami anu salah. Hartosna eta hadis orang Nabi sahaja melaksanakan sholat di masjid kaulan ieu Nabawi Madinah sakali sawisan 1000 kali urang di Indonesia. Kecuali Masjidil Haram merajana, maka kena hoyong urang angkat tadi. Sungguh ke Allah si kaya nasib. Amin. Ngelakukan haji atau nabi umroh, sabab sekali melaksanakan sholat di Masjidil Haram, sami sareng 100.000 kali melaksanakan sholat di urang di Indonesia. Abdi kerutin hati jadi apa maksudnya tadi? Ini agungan kalau abdi cara sholat, tapi mau buka tabungan sholat. 2 kali ajaran abdi maka haji gede itu abdi demikian kalau abdi sakitnya tabungan sholat abdi maka 10 hari doang. Kalau menjaga
nu dengar kita obat menurutkan yang apa tahan paling kecil kalau masa karena hasil Israel lagi abdi keun harima lamun diwali diurang di Indonesia jumlah antara sholat begini bergelombang dia begitu kasih rumah namun margina hiji nugas kedua sama menata sholat kaduana ditambah ku aliran-aliran anyar anu lolobana di jerokan ngeuleuh sholat Nabi Halimah lamun jumlah di Indonesia antara sholat begini bergelombang akibat diurang jumlah antara sholat begini bergelombang akibat tak urang buktaskeun keterangan supaya bohong hiji bencana alam semakin terjadi di mana-mana leres teh ibu terlepas kamu ibu nyamutkeun diurang di Indonesia bahkan di dunia ayeuna tiada hari tanpa bencana leres teh ibu teu banjir longsor tsunami, tsunami kampungan, kamu ayam leres teh. Numuran di luhur jadi banjir, jadi longsor, jadi gempa. Lu kalau acara terburu-buru nggak boleh satu luhur panas, di mana luhur panas? Sidoarjo. Jangan sepeda di ketemu Sino, tugas Sino nomor balik ini bermusa. Bapak Ibu Sidoarjo di kabupaten sanes kecamatan. Bayangkan negara geus kakeueum lain pucai lumpur panas. Teu aya ahli. Sanes diurang di Indonesia zaman PSBY. Terus di pulau disumpingkeun di luar kota supaya biasa nutup lumpur panas. Nemikeun kaget ieu jelema sampeun. Aya naon atuh ieu? Jawabanna cek abdi sabab diurang di Indonesia boga bencana. Leres gitu hadirin bencana terjadi di sekitar urang ya Bapak pakai di sholat. Leres biasa dibuktos dan biasa mana buktosna waktu kanjeng Rasul Nabi parentah sholat 5 waktu. Kamu anjeun kamu urang sadaya guru tak sumping malaikat Jibril diutus ku Allah. Kumaha malaikat Jibril? Ya Muhammad mata arad al barakata fil qaryah kal yukhraj min hataibus sholat. Keung ya hadis hadirin. Muhammad bejakeun ku anjeun ka umat anjeun sur malaikat Jibril. Saha jalma ngarepkeun hirupna barokah. Ayo ibu, rumah tangga barokah ayo, lingkungan RT barokah ayo, lingkungan RW barokah ayo, bangsana barokah, model Mekah jeung Madinah, syaratna di jalan sur malaikat Jibril, paling min hataribus sholat, kecuali tidak wajib muslim dalam menentang sholat ya tanah. Keung yang hadisnya. Hartos eta hadis panggungna kieu salami ibu urang ngaku mukmin muslim umat Rasul wantun ngantunkeun salat tara salat demi Allah berkurang pahala. Urang buktos eta hadis di pajaran bohong. Barusan dengan sanajan bener usaha nabi susuk di gunung sirah di suku di sirah kurang bertinggi berapa kilometer dalam sokatu nanti perintah sholat hasil disusun di dunia jamin riwet gini leres deh nambahina sabab yakin mual barokah nambahina sabab ternyata sholat lain ukur ihang agama sholat lain ukur pokok parentah tapi sholat ternyata kedudukan anak di ajaran agama Islam sumber barokah untuk yang ajaran ayu karena dina kitab al-majmu' ala al-baqi mustaqim keuntung pada ayat barokah kumaha jadi kamu nentara sholatna punten pemuda pemudinya sakabeh menurut kalangan mutu jadi setiap nentara sholat ibu pakai baju sakabeh baju yang dipakai setiap pakai baju eta baju nomor akhir gusti abdi baju Gusti abdi sarana ngadu akal Gusti wilihan abdi hayang merosot dina eta awak leungeun. Namun artina teu suka dari abdi dimake ku eta leungeun. Dibere Gusti ku Gusti tapi dilaksanakeun sholat. Setiap perkara sholat menuntut barang kuat, leutkeun kuangan anu leutkeun kana bahan urang, leutkeun kana leutkeun kuangan ngaduaan ka Gusti. Gusti ieu abdi leutkeun. Gusti ieu abdi ngaduaan ka Gusti. Mugia abdi menjadi sabab penyakit ka eta mangkeu. Teu suka teu ridho abdi dideureuh ku eta mangkeu. Dibere rezeki ku Gusti tapi dilaksanakeun sholat. Setiap perkara sholat
Kalau abdi bumina eta bumi menang micil belasan tahun, menang nyai-nyai, menang halus-halus ngadu ka Gusti. Gusti ya abdi bumi ngadu ka Gusti. Kemudian eta mangkeru ulah mangkebekan. Kesuka terima abdi di cicingan ku eta jelema. Diberi rezeki ku Gusti tapi teu nalaksanakeun sholat. Kabeh malu moto ngalangkat ka jelema ku sholat. Maka pantas sabila di dalam rumah tangga maka ibu bapak ayah dalam rumah tangga teh kedah nyareat gitu mariksa sholat demi Allah tingali salah, tingali pemajikan, tingali anak, tingali minatku bisa jadi supaya babaturan anak kurang biru sare di imam kurang para sholat. Nah, babuk kurang dan bukan imam tak kira para sholat. Salami yang kedua, salami di negara Indonesia. Loba jelema ngaku mukmin, ngaku muslim, tapi para sholat demi Allah Indonesia bangsa. Tumaros kangge rasul ka malaikat Jibril. Non margina dugi ka biasa kitu ya Jibril. Diwarar ku malaikat Jibril. Ya Muhammad, an-nasara tariqis shalat. Ya ta'ala min ahliha wa rijirnya sabina lana. Hei Muhammad, sabab kehebatan dina salat. Mun aya hiji umat anjeun mukmin muslim para salat, maka hiji umat anjeun para salat, adabna Allah bakal ngababut ka 70 jelema aya sekitarna. Mun di RT urang aya para salat aya kena 70. Eta maka apa? Jeung ibu maka wasiat. Nah, amal kita biasa itu mana 70 ribu min ahli parpayunan mereka. Mata sholat hadirin benten yang puasa, benten yang zakat, benten yang haji, benten yang perintah jihad. Lain ukur cara Allah perintah kenana ngalakukan di Isra Mi'raj, tapi tinggal begitu Allah ngalusurkan perintah sholat, Allah ngalusurkan doa ngaitin sholat. Ieu teh eueuh dilakukeun Isra Mi'raj mah ukur ayeuna sholat. Mana doana? Rabbi ja'alni muqimas sholat. Aya bahasa wa min dzurriyyati. Gusti pangeran abdi jadikeun abdi dalam jasa ngadieu sholat. Lain berarti Gusti anak itu turunan abdi kula eman itu sholat. Sabab bikin untuk sholat 70 kali ibadah Allah. Mana 70 teh min ahli sampai aku baca. Mun ibu bapak abdi keluarga ibu saja ibu anak minang incu buyut bawa jangawara yang berbeda terkait sumur dan kami dari kong sisnam ibu cerita teror itu lah ya jumlahkeun sapulunan aya 60 pak aya hiji yang para sholat nyesakeun 10 kalau saha 10 ngababuka walijiro ini katana panggil maka kami Rasulullah ngawasiakeun mun ibu bapak abdi bade bumi bade ngontrak kalau urang sama anak urang saur Rasul omah mun ditinggali leuwih imah jeung hargana kan urang sok tanya rere saberapa maosna terus teh sanes naon dijelaskeun ku Rasul ajar belajar nu kedah direre kita panggil hartos naon Rasul wasiat mun urang bisa jeung teu sanggup ngajarna hiji sabab dalam tujuh waktu Allah beri hakikatnya dan iman utara sholat itu insya Allah suruh kurang panggilan dulu maka titik mesti diubah ulah pikiran tangan bagian antusaku wa alaikum jagalah sakuran dan anak itu kurang mulai mengambil sholat. Ketemunya kalau sholat karena Rasulullah siap ulah katanya jeung adina utara sholat. Saha adina utara sholat maksiat.
non margina maksiat kami tarasol sabab jelma bisa ajuh karena maksiat sabab berbaso. Emang itu sekurang pada sok nyawukeun lulus di soal. Orang bikin ini yang berpiti situasi kumaha itu alasan kami nggak bersolat. Sabab sholat kalau kita delman pada dan mobil, udah delman sama kadali. Kalau jelma lupa sholat delman tuh kadalinya. Dari tanah mampu, kurang paling sholat mesti sudah maksiat. Terus ngomong antara sholat mesti alih-alih satu keluar. Maka ciri yang kedua diulang ibu buktos di ulang antara sholat itu dilobat buktos dan kedua maksiat bagi maut di mana-mana. Terus ke Abdul paling itu tersangka ajinan saya di alam mati zaman yang dulu mungkin adalah pemimpin syar'i. Seorang Rasul Pak Rasul tinggi di dalam mengenal kami dengan usia ajinan ibu 2005-2020 di mana asal kejadian mana nabilah dan tajaman umat kami saw Rasul anu ngaku dirina mukmin ngaku dirina muslim bukina dina KTP agama Islam tapi akhlakna parantos lebih bejat daripada binatang puputanana. Itu bukina eta hadisnya ayeuna diurang di Indonesia anu mayoritas umat Islam. Namun bukasnya itu, kalau sekarang bahasa sepuh kamu jauh tinggi, segala galaknya mau mengahakan anak-anak. Kalau ayo mau tenaga binatang jenisnya puas, hirupan di leuweung. Teu pernah disakolakeun ka pesantren. Kalau si ibu kadang aya mau pesantren ka Sempur. Aya mau pesantren ka Cipulus. Teu pernah ibu bapak abdi di bawah nguping dugikeun ka ayeuna aya mau ngerekep anak. Tapi di urang mah buka soca urang, lain bohong tapi yang nyata terjadi di urang mah anak sorangan di karena kebapan. Di Tasik dibikin kamu budak dulu namanya kamu budak dulu buat bapakan itu. Di Jawa Tengah ibu dibikin kamu budak tua namanya kamu ternyata budak buah kelakuan akhirnya. Di Bekasi kesal kapal majikan budaknya saat begini diangkat sampai dibandingkan karena yang bejat masakan. Tuh di rumah jamaah dibalik kesal lagi menggeus kejam. Ulang kali nasara berjir istri ditalian dinatangkan jambu diduluk hiruk-hiruk ibu ingat dinati bapak dia itu benar tak ya. Sok ingat ibu dinati puluhan kali diketemukan. Ibu siapkan ropa untuk pasien bertingkat umur. Harus kakak salah guru yang dinamakan. Punten, ayah bahagia sedang saya akan Rasul nama bakal diwalau kebesaran guru jahil. Kumaha ayah jahil yang gambaran bakal percis seperti saya. Bahkan itu menjauh lebih modern. Ia hasil penelitian Pak Sansogi nama ilmu Jawa Timur ibu 60% orang kali seusia SMP SMA perguruan tinggi istimewa biasa berkegiatan Jawa Barat lebih kami mampu 40% pendidik itu rumah mana ini atas jabodetabek yakin perda pemerintah peraturan daerah khusus kalau tugas mengambil sampah masyarakat kayak kantor kresek kalau tidak tempat kami digabung wajib dibuka beberapa langsung kalau tidak makanya sampai sekali 2 kali 3 kali tapi sering begitu dibuka di beberapa orang apabila niatnya ibu dinalitas peristiwa begitu dibuka di beberapa orang tapi masyarakat kumpul awakan dilacak di polisi kan pernah awalnya kita akan mengkreasi beda dengan tempat beda nanti ada sampean dilacak di polisi ternyata pernah sampean itu karena sekitar dilacak ternyata pelakunya lain batur tapi indung paling sakal efeknya insya Allah agama pasti Islam orang asli orang Yahudi
Manfaat pisau. Budak begitu. Padahal namanya budak juga begitu. Rasul bilang, waktu Israel bilang neraka Allah. Neraka Allah bukan jurang pangalina, sehingga pangkis. Ayatnya di neraka jahanam Allah. Nama kita neraka Allah ibu, jurang neraka Allah pangalina pangkisna. Sabab neraka Allah khusus Allah disiapkan kamu jalan betul ibadah. Kamu sah jalan antara mungkin sholat dan sholat. Kamu saya di neraka Allah. Fawaidul li auladi Adam min abaihi alladzina la yu'allimuna al-Qur'an. Kamu minum bapak betul ibadah. Sok kamera. Kamu sah di neraka Allah ibu. Fawaidul ya bunayya al-wailatu si jauh jahat. Anak kaulah Fatimah sama Rasul. Ingat ku adil, ternyata anak kaulah yang disiapkan oleh Allah. Kalau istri umat kaulah, anu getol ibadah, ngan sok kaulah kita cari. Ngan, kan alina pantisnya. Tapi kumasa mereka kecil, letik sardi istri seorang Allah Muhammad. Jeung ieu sebagian pangalina jeung pantisna maraka Allah. Non margina ya Jibril, payah di al-kafir al-gafina khalifah kobra ayah berubah kobro sama berubah umat anjil ahli nara kawel dibalik dogen karena jurang nara kawel bakal hibar rata sejalma saat acan bumi karena dasarna alamina 40 tahun ilah yang jurang nara di alam dunia mun ayah jauh jurang 40 tahun demi Allah yang menuju nyarios ke akhirat kumah gambaran panas senena tampi isna lau suyirat ijibal dunia ladabat min syiddat di hari itu. Apabila ada Muhammad gunung-gunungnya, kuningan ibu gunung, kuningan gunung, ada mana gunung salira ibu? Ini gede gunung, jembatan gede batu nak dipentaskan di laluran jurang neraka kawel, ladabat min syiddat di hari demi Allah bakal hancur eta gunung, umat yang nanti panas, hasilna neraka kawel. Bahkan seorang malaikat Jibril ya Muhammad tidak seperti sama waktu Muhammad nalika bejar langit di bumi kiamat namina umat anjeun ahli neraka kawel bakal dijemput ku malaikat ainu kalakil khatib socana model gila kami nyamber wa sautuhu karoni suara geleger model gampang ari anu aya di alam dunia teu cukup ku eta wa jadi silsilatu di panah-panahan eta malaikat perantai setiap perantai pasti dalam sebaik-baiknya tumaras kami rasul malaikat Jibril kumaha aya rantai aya Jibril tehangan ku anjeun Muhammad di alam dunia demi Allah anjeun panggil rantai model itu non margina ya Jibril kulo biroin sapuna biroan sabab setiap di rantai boleh 70 kali memanggil ieu nu aguna alikeun kana 70 boleh di rantai lain ukur eta saur malaikat Jibril walau sakota al-amil kota lamun tema aya Muhammad hiji bulan rantai ayeuna murah atanapi dipurakeun ku Allah ka alam dunya la ahraqata demi Allah bakal hurung jeung hancur ieu dunya ditungtung mereka dugi ka 70. Joare rantai panas keinginan dina sebenarnya. Kamu naon eta rantai ya Jibril payu alih Tuhan tidak menuhi juga Muhammad. Bakal dibelikan katanya ku eta malaikat karena beunang umat anjeun ahli neraka. Tos dibelikan karena benar supaya beruha ila rabbi. Lajeng tungguna bakal dipaksa diuwalkeun kana bahanna. Saat diuwalkeun kana bahanna supaya digunakan dori. Lajeng tungguna bakal dipaksa dicabut dikeluarkeun tina liang bujurna eta sidang. Diangkat ke atas jawab malaikat diputar-putar sambil ngadau ada jazaa'u man faradallah takdir balasan pinjeun jalma rusok ngalalaworakeun kana paeta Gusti Allah sanes mangkeun ngalalaworakeun siapa bertanya itu siapa itu jelas-jelas dulu terus waktu Rasul mulai Israel Sayyidina Ali harus di Fatimah berjalan depan. Sambil ke tempat Rasul katanya ayat suara nangis mukaan sadi dan jedru. Terus di Fatimah salam di rotok mayat ya Rasulullah. Kunaon sampeyan nangis?
Umar Rasul yang punya Fatimah Layar usia bila sama roa itu di saat ini Fatimah atau anwar ada apa saya komisi dari ada guna hei anak Allah Fatimah Allah jadi sabab Allah jadi nalika Allah di sorga di Gusti Allah Allah ditinggalikeun dina neraka kawel pangpirang-pirang istri umat kaula anu disiksa ku Allah ku berbagai macam jenis siksaan kang tidak pohara hebat dina sabab kata kaula teu sanggup ningalina deuleueun. Namun kami ngaku satria ya Rasul punten ibu hanya anti Rasul pilih ayat hijiro Indonesia amin umat ini alatotan bisa ayat di Papua kaulah ditinggalkan kalau mampir-mampir istri dulu disusah kalau bicara digantung kurang putna yang beli di Papua membotrok ampul-ampulan masyarakat majelis maratan langit masyarakat jaga jadi eureun dengan kata siksa saha Jibril istri umat Anjir Muhammad non dosana keger hirup di alam penjara di sholat puasa zakat haji umroh jihad saja bana getol ka pangadianana lajeng non dosana Jibril allati la tuberti saroha adir rijal dan hanya kalau Muhammad eta istri umat Anjir sok nembong rambut di payunan pamenggesejen salian di carogena sahabat ibu cek bahasa ulama karena itu ayah diminta begitu ayah dengan ibadah itu non pengajian jadi orang dimain begitu itu pengajian ayah deh ini ayah Dios atas penting di ayah kahari pulang kalau artis saha artisnya ibu saha pengajian saya berkira artis ini jenon dengan apa ya semua itu terus saya lagi gitu saya pun barulah angin-angin belum kalau dikenal lagi bongsek bahulah ya sudah bahulah nonton di ayuna terapa ini ke ayuna angin-angin saya isi koma apa ini RCTI orang apa ini apa sih yang mendasarkan Pak Idris sekarang berhijab bagus istiqomah lagi jawabannya cuma yang mendasari saya bisa seperti ini ketika saya hadir di satu pengajian saya mendengarkan Ustaz yang bikin hadis nubil itu abdi sarua kadang ubah ini ke loba karena hati nampi hati nak taubat bikin keadilan ini ke artis menjadi sering artis kalau taubat Abana Rasul ditinggalkan kalau mampir-mampir istri anu disiksa ku Allah pun cara munah ditarik retana dipikir ka 70 hasta ibu 70 hasta tadi ka jalan kaki retah di beton sok bisa latihan bareng kok ayeuna terus ditarik retana dikulitkeun kana beureut si istri terus dikulitkeun kana payu alikuat di sana digantung si istri ku retana cukup henteu walhamdulillah sabu bihalnya cai imam ke ngabulak tina seunaraka dikucurkeun kana di corona ngajari kemaratan langit maca maratan jaga hancur nampiak awakna belegedeg putu deui tarik deui layak Quran mungkin dari kasaibun eta sisa teh dieureun terus diulang kali saha dieu istri umat Anjir Muhammad naon dosana punten dimampi ayat-ayat Rasul terhirup di alam dunia rajin sholat puasa zakat haji jeung sajabana terus naon dosana tuh di zauzaha di lisannya hanya kalau Muhammad eta istri umat Anjir sok awon bahasa kanu janten caroge ayah ibu-ibu di tukang begitu ayah jempe alhamdulillah berarti laras ibu di kontra sumur abdi ngiring pinga sabab caroge mah hujan-hujan nyarios untuk saya namanya banget di distrik ini ayah sok bae ka salaki ayah nosok adina padahal eta teh kayak gitu bae ka caroge naon berkina sabab Rasul ayu mamroatin kalahan tiba di jauhara anak hal malaika hatata di mana ini istri campur di hari bersalaki baeun dugikeun ka gadong rawat tilu umpas saliran nuju bae di hari bersalaki dilaknat ku para malaikat Allah dugikeun ka mujud deui ka carogeuna baeun naon berkina sabab benten bae sebabna jeung ayeuna kana dina kasih Emu itu hanya pengambilan baru-baru lebih manis kawan itu saya rontok hanya pangan hanya pengambilan masukan insur ini saliran langsung energi cinta maka hanya pengambilan kalau usaha yang ada di bodoh di sana paham kalau kulit salah sisa
berenung kalau udah dulu dari itu kena ada kilo beda. Beda kemana ngajian susu lagi susu jadi susu tepung. Apa kajian susu tepung? Jadi lalu betul kita tepung menilai. Coba biasa ngomong susu itu mah saya. Abis mau dicoba meliputan ABG maka coba kalau tidak pakai kita ABG. Nama sudah semua tidak ABG dulu dipakai di kebun bojo. Yang ada kawadahan dan dulu tampok ada yang memakai kawat beli buat di mama cobaan lah karena dia ada siap di cobaan ayo pun kawadahan anak kerja ya mama ambil beli mana ambil lebih 2 bulan kalau ditulis hamil banyak batuan tidak dimasasi offset kadang-kadang ada betul susu kan betul manusia memakai kalau cuma hanya si poeta pas ngaraya akan dia naik mau hijau ya maka kembali dasar mereka dasar kalau melahir ini komo lebih kerjanya Dios sama ibu tidak kelatul ahli jauh di hamaro itu di kafiran kot begitu amaluha di mana-mana istri ngajari dan caroke mulai mana contohnya ngaluarkan bahasa anu geusina ngaleungitkeun jasa caroke abdi masalah dihukum ku akan pernah diingatkeun pada tahun baru pokoknya pengacara tatangga panggur rame piknik abimah pernah akan dimungahkeun nalika hiji istri ngaluarkeun bahasa model itu nalika eta Allah dipupus sakabeh amal ibadah terus dipidana hati-hati besar namun dari berkati ngaku kanjeng Rasul ibu dan marang kawel atala komentur to urusul bil hijar Rasul ditinggalikeun ku Allah di dalam betara kawel pirang-pirang jalmi istri jeung pamoga anu disiksa ku Allah ku cara kumaha dipek-pek mastakana ku bangku kengeng tina sebenarnya aneh tapi nyata Pak ari dipek-pek mastakana anjur sakabeh Allah aneh tapi nyata ibu bapak geus anjur beuleuh kudu dijebret deui kocina anjur deui kitu we terang saha Jibril umat Kanjeng Muhammad naon dosana keur hirup di alam dunya rajin salat puasa zakat haji jeung sajabana tak maksiat eta jelema teh hade ka ibu bapana hade ka tatangana lajengan atuh dosana alladzina tatasaqalu rusuhum anis salatil maktubah ngan hanjakal Muhammad eta umat anjeun sok ngarasa berat mastakana setiap pada salat terus Pak kerung Kanjeng Rasul ibu kumaha maksana ya Jibril diwala ku malaikat Jibril ya Muhammad yaqi unasun min ummatika yudhayyuna shalat wa yu'akhiruna al-awqat wa yattabi'una syahawat dinarun indahum khairun min shalatihim Muhammad bakal loba golongan manusia umat anjeun model kitu cingurang terus teh leres teh ulang-ulang urang pas aya dilebetna di mana eta umat anjeun teh taha ari ngantunkeun makana salat kan hajaka setiap ngalaksanakeun salat nah hiji sok ngahaja nahir-nahir waktu salat ibu-ibu mah biasa. Rohor jam 2 leuwih, asal jam 5 langkung. Maghrib caket ka Isya beres sinetron jam 12. Aya di dieu sok itu. Sudah aya. Salat mah mun hiji biasa diakhirkeun, anu tadi ditaroskeun, dipake ngaji. Umumnya saya ngaji mah beunang. Maka dipunaki Citanjung maghrib harus 6:30 di Cikanjung di Calengka sholat zuhur hampir jam 2 lalu lagi ngaji bubut terus lagi ngaji ini sabab ngaji baru pergi sholat tahu saat Allah subhanahu ini afdal kita minas sholat wasiyam waszakat walhaj wa jihad fi sabilillah ngaji mah lebih utama dibanding Allah daripada sholat, puasa, zakat, haji, jeung jihad. Bahkan di hari besar sekolah ini rukun min arkanil Islam. Rukun Islam teh aya 5. Tapi aya rukun dina rukun Islam naon naon artinya penjabaran rukun Islam diawali 2 kalimat syahadat, sholat, puasa, zakat, haji, jihad, sadayana dan tersebut. Maka kami melakukan sebenarnya kita sebut pas. Namanya itu macam benar. Mau dijual saya panggilan jihad. Benar jihad di dalam Gusti Allah. Jihad di Monas, jihad di Tamrin, jihad di Kasibu. Kita berjalan-jalan. Sing benar ngaji
hiji. Kaduana eta si jalma teh sok ngalawaran itu salat. Naon maksudna salat teh make ilmu? Nah, buat salat itu make ilmu, Pak. Ulah deui salat itu. Kudu apal ilmu madhab opat. Madhab urang kumaha. Mata beureum pasantren mah geus mah aya we. Profesor yang paling di santri tengah itu dimiliki samina madhab sapi yang juga dulu ini. Terus ngageblek buatan gubernur Kalimantan Tengah, namanya santri itu geus dewasa mah harusna ngajina ayat ieu mah diwawukeun kana madhab sanes bidayatul mujtahid, ibadatul akal, madaribul arba, maka kan di pasantren mah kada saekan naon kuat sapanganana ahli kabehanana. Jadi lamun sok caekan teh kita ngomong berat nah kayakna sematinya kitu bisa teh. Terus kedua kitu. Kaduana ieu lawan di salat teh kieu maksudna eta jelema teh keur salat tapi tara sadar dirina di salat. Kumaha kitina kadang-kadang keur salat pohon dibaca. Aya nu diparak sok rakaat. Aya di dina sok itu. Aya kan? Ibu sok pohon dibaca pohon rakaat dua hiji husu teh dua melawan teh. Mun bapak pohon dibaca pohon rakaat husu teh melawan teh. Melawan teh ka eta. Katiluna ditaruh di dapur koyukin salat ini. Eta sejarah sok memandang. Setiap urusan dunia lebih penting daripada salat. Tah ieu sering dipidana ukuranna. Ibu nuju listrika, ibu nuju masak, bapak nuju didamel, abdi nuju didamel. Allahu Akbar, cek ibu, cek bapak, cek abdi kadang-kadang sok ieu. Agok beres keuneulan istrikaan salat mah engke. Berarti urang memandang urusan istrika dunia nomor itu salat nomor 2. Maka aya biasa nyalametkeun dina salat urang, dina ngahir waktu salat, mulaeun menuju salat, termasuk urang ilmu menuju salat. Sok memandang dunia lebih penting daripada sholat. Dan ukur hiji solusi nanti maksakeun sing daek sholat berjamaah. Leres deh. Dan aku berjamaah mal aya akhir. Mal aya di Masjid Baitur Rahman dia sholat zuhur setengah kilo. Mual pasti Allah. Mual aya ibu memandang dunia lebih penting daripada sholat daek berjamaah. Leres deh. Dan sebab anu biasa berjamaah mah ibu Allahu Akbar maka dieksakeun non harti kangge kita masjid salat berjamaah. Tapi ayeuna da sok aya eta berjamaah teh ngalamun mah dina benerna ge mulaweun ku berjamaah mah sampurna. Naon artina al jamaatu fil ibadati rahmatun wa maghfiratun minallah. Berjamaah dina ibadah kalau dina salat pinutukannya hati Allah jeung pangampura Allah. Namun dihadap di hampura dan dikanya Allah kudaikna berjamaah. Maka di nama berjamaah ibu bapak tidak umat berjamaah atau tidak qawil imam di mana di Masjid Baitur Rahman ayat sholat berjamaah pak ibu maka di hari pertama ditinggal Allah teh hati imam. Makmum untuk direwes imam kan hati maka pilih imam sing hati ayat syaratnya. Desa gawaya hiji alam ilmu ilmu dina rukun sholat segala rukuna ilmuna kaduana nu absolut pasti bacaanna maka dina hiji demeuna anu lamun sadar jadi imam caranya aya mamun tulisannya kecuali lamun kabeh caranya kenapa berjamaah mencari eta mah Aduana mana absolut teh paling ukur ayunan asli bacaan cek bahasa negara aspirasi. Maka Rasul wasiatkan imam tidak ama hukum paling khofif sholat di mana anda jadi imam makanya perlu ngadat katuran. Pasal tiba imam itu namun tidak perlu imam hanjaka sesederhana jajaran cek abdi jajaran dari salina dari ketan mungkin suruh dia bahasa di Rasulullah tinggali di tukangnya ayah aki-aki lamunan itu dilatih semua roncong tinggali ayah tantangan darah tinggi ke Sumatera lamun rukul dilatih sopi tinggali ayah tukang bakso ketel berjamaah tidak karena datangan jadi itu aspiratif kalau berjamaah teh cek aki-aki lawas sudah ketama imam teh aki tinggal roncong ayah cek darah tinggi terlalu ngalewe jadi ketelinyu cek tukang bakso dagangan kakuan berjamaah bisa gitu
diulang supaya absolut fase bacaan malah segala apa kan hanya pada aspirasi dan sholat maghrib yasin dibaca nah temenang nemenang kan imam bakal nyarekan di nahatena goblok yasin dibaca nah ada isukna lamun deuk ka masjid aya imam eta da terjadi balik deui orang-orang terjadi kapok ayeuna yasin dibaca goblok imam eta kumaha malam ditina hati imam sae ibu ieu berjamaah rodiaan rumah kaumilah salat Allah ngaridhoan ka kabeh salat Allah mampu salat kabehana Allah mampu dosa kabehana cukup imam jibe berjamaah kumaha ditinggal hati imam awal kan ayeuna aya geus pasnya jeung si teteh can beres ka bawah ka masjid imam teueur ka di imam kumaha dinanya lagi ayat imam sapertos kitu nadallahu ila qulubil mu'min lemah Allah bakalina kana hati-hati nama umum berjamaah lamun diangkat berjamaah ulah sadayana ulah loba aya hiji ben hatena saya di payun Allah radiyan huwa qabila salat Allah ngaridhoan ka kabeh salat Allah ngampun salat kabehana Allah ngampura dosa kabehanana kalau imam sampurna dibae kumaha lamun aya kejadian ditinggal Allah hati imam boleh lagi direret ku Allah hati makmum kabeh goreng sore kata mau berjamaah teh ulah kusuk ulah mate apa dinanya lagi aya berjamaah model itu nadallahu ila ijtimai wa ila qiyamihim salat Allah bakal ditara eta hamba-hambana kersaan kami bumina masing-masing ngandungkeun ka kanggo kahorean karesep jeung saja badan aya di bumina masing-masing nuju ka Baitullah masjid Allah bumi Allah salat berjamaah udaheuna salat berjamaah rodiaan hum wa qabila salatahum wa rodiaan Allah ngaridhoan ka kabeh salat Allah ngampun salat kabehana Allah ngampura dosa kabehana beres siapa yang salat kan ditampu teh salat kerja salat kan ku salat dipupus dosa ulah kerja salat kan ku salat ulah ngajadikeun menang itu Allah teh kerja jadi lamun urang hayang terang itu salat urang kalau banu ditarima lo banu teh nanya jawab ku sorangan jawab aja loba berjamaah Allah taala itu mana yuk ibu urang papat Ramadan urang papat Sabar kunaon ibu ku salat ini cara singkatkeun salat nu paling efektif kalau sadayana diwali hiji maksakeun berjamaah mun beres rajaban berjamaah ningkat pribadi kira ningkat sadayana ku salatna ulah dipikiran puasa dan sandala ulah dipikiran haji dan waktuna ulah dipikiran zakat dan mampu tingkatkeun salat mun salat ningkat kabehana salat amal kabeh salat turun kabehana maka ayeuna dina WA muncul ibu kalau Anda ingin memperbaiki hidup Anda ibadah Anda perbaikilah salat terus saur Rasul as-salatu min rajul mu'min tangga supaya meningkatkan mulai rumah tangga waktu tingkat pakai tingkatkan sholat dari kakak rujak tomat rujak tutup pamak tetap setengah 12 kirang 5 menit ibu bapak mobil khusus sama kelas 10 yang bersilaturahmi berbicara penggunaan paslon sadayana Dukina kami biasa menunjukkan titik bahwa semitos ikhlas dapat kami guru milik orang yang dalam kampung kamu amal bersama dengan guru kami cerah satu itu kami nabi sadayana bila jadi awal makiro Allah bermakiro kami balik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.